Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar dan teteh? Hari ini kita akan membahas tentang kaulinan barudak. Ayeuna urang bade maca carita sasarengan anu judulna Ulin Babarengan. Pabeberang saenggeus balik sakola Lukman jeung Robi ulin babarengan. Urang ulin di lapang jeung barudak yeuh man, resep geura, ceuk Robi ka Lukman. Hayulah, ceuk Lukman. Lukman, Robi ka dieu gancang rek milu oray-orayan moal. Puguh atuh. Lukman jeung Robi nyamperkeun, milu oray-orayan, barudak geus ngabararis rek ulin oray-orayan. Resep oray-orayan oge bari ngawih sagala kieu kakawihanana teh. Oray-orayan oray naon, oray bungka-bungka naon, bungka laut-laut naon, laut dipa. Dipa naon, dipanderi, ri. Saenggeus ngawih, tuluy luar leor, huluna ngudag-ngudag buntutna. Barudak mani barungah galumbira ulin babarengan alalakur. Tugasna hidep ngajawab pananya anu halaman 13 sareng hidep ngapraktekkeun oray-orayan. Urang nyobian ngadamel kalimat pangajak. Contona, dina ngajak ameng ka Ima. Kalimat pangajakna, Ima ameng yu. Kadua, Susi ngajak main ka Wati main congklak. Kalimat pangajakna, Wati urang main congklak yuk. Ayeuna hidep cobi buka halaman 17 pek hidep tangtukeun kumaha kalimat pangajakna. Teras ditulis dina bukuna nya. Main backless. Kumaha kalimat pangajakna? Ngajawab kalimah pananya, contona. Rian orang main loncat tali yuk. Jawabanana, hayu kaleresan ambige hoyong main loncat tali. Kitu rupina nu tiasa dipihatur ku ustadzah. Pami aya kasalahan nyuhunkeun dihapunten. Naa sareng teteh. Tur nuhun kanggo aa sareng teteh anu entos marhatoskeun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.